yajibu sareng wajib bihaqi ta'ala dina hakna Gusti Allah Ta'ala. Naon al-baqau sifat baqo hartosna langgeng Gusti Allah. Wa manau sareng ari mana sifat baqo eta naon ta'ala sayyidina Gusti Allah Ta'ala. Eta la akhirat aya tungtungna lahu ka Gusti Allah. Wa dalilu sareng ari dalilna ala zalika anu nuduhkeun ka sifat baqo eta annahu sayyidina kalakuan. Eta annahu sayyidina kalakuan law kana lamun bukti. Eta annahu sayyidina Gusti Allah eta law kana lamun aya Gusti Allah eta panutusan. Annahu sayyidina Gusti Allah eta law kana lamun bukti Gusti Allah eta panian duksa kelakana mangkatan itu bukti Gusti Allah eta hadisan anyar. Wa huwa sareng anyarna Gusti Allah eta muhalun mustahil. Wa yajibu sareng wajib bihaqi ta'ala dina hakna Gusti Allah Ta'ala naon al-baqau sifat baqo. Ieu teh wajib bahasa yajibu sareng wajib bihaqi ta'ala dina hakna Gusti Allah Ta'ala ieu teh sanes wajib cek syarat. Sabab ari wajib cek syarat naon? Ma yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diganyar lamun dipigawe, disiksa lamun ditinggalkeun eta mah wajib siksa. Wajib di dieu mah wajib cek akal. Ari wajib cek akal mah ma yatasawwaru fil aqli wujuduhu wala yatasawwaru fil aqli adamuhu. Kaharti ku akal lamun Allah kasipatan ku sifat baqo. Teu kaharti ku akal lamun Allah teu kasipatan ku sifat baqo teh. Eta mah wajib cek akal. Lamun dia dimanaan ku wajib cek syarat teu kaharti ku akal. Moal nyambung. Kitu nya sabab ieu kaitanana teh keun nerangkeun kana sifat Gusti Allah. Jadi wajib teh aya wajib syar'i, aya wajib akli, aya wajib adi. Wajib cek adat gitu. Wajib lamun keur ngaji ngopi bisi tunduh eta mah cek adat eta. Wajib lamun keur ngaji urang udud gitu. Eta mah cek adat eta. Bahasa wajib teh lamun cek dina ilmu mantek mah disebutna teh alpadun mutarodipatun. Lapad anu mutarodip. Jadi lapad-lapad anu sarua lapadna tapi beda maknana gitu. Lapadna mah sarua tapi maknana beda. Tak ada dimaksud ku wajib di dieu mah sanes wajib syar'i, tapi wajib naon? Wajib fikri. Man di dieu syarat tetap memberikan masihan batasan. Jadi cek syarat mah wajib keur ka sakabeh jalma mukallaf kudu ngamakrifkeun, nganyahokeun, ngayakinkeun bahwa Allah teh kasipatan ku sifat baqo. Eta mah wajib cek syar'i. Jadi maksudna kieu, lamun saupamana manusia henteu ngagaduhan keyakinan bahwa Allah kasipatan ku sifat baqo, maka eta si jalma teh gitunya hukumna teh teu sah imanna. Diganyar eta jalma lamun ngayakinkeun dina hatena bahwa Allah gaduh sifat baqo, disiksa ku Allah lamun saupamana eta si jalma teu ngayakinkeun kana Allah kasipatan ku sifat baqo. Bahkan resikona ketika jalma henteu ngagaduhan keyakinan dina hatena bahwa Allah kasipatan ku sifat baqo, hukumna teh cek ulama ahli tauhid disebutna teh eta si jalma teh teu sah iman. Paunya nah kaingan stres atuh. Da teu hafal ka dinya. Gitu. Tak di awalnya, di awal disarioskeun. Wa yajibu ala kulli mukallafin ay ya'rifa ma yajibu fi hadihi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajibu. Wajib keur sakabeh jalma mukallaf. Mari jalma mukallaf. Jalma mukallaf teh jalma anu balig
tur boga akal anu sampurna. Kumaha cenah jalma nu baleg teh jalma anu geus nincak umur jejeg 15 tahun. Alamatul bulughi salasun. Ciri wajibna baleg teh aya 3 hiji tamamu khamsa asarata sanatan geus bukti jejeg umur 15 tahun eta geus baleg. Kitu nya rek di lalaki rek di awewe. Di mana alalaki jeung awewe geus nincak umur 15 tahun dia geus katakli. Kudu nyaho kana sifat Allah bahwa Allah kasifatan ku sifat baqi. 2 ciri wancina baleg teh wal ihtilamu sareng mimpi jima. Itu pidakari wal unsa rek di lalaki rek di awewe. Kitunya lamun geus ngimpi jima sanajan umurna can 15 tahun tapi geus ngimpi jima. Apa teh ngimpi jima cenah? Papang raos ngimpi jima. Ngimpi jima teh papang raos. Rek di lalaki rek di awewe geus baleg. Henteu cenah ari ngimpi jima mah saupamana ngan ngahaja dikaluarkeun jimanina saupamana. Dikumaha nah dikocok saupamana da sami we. Aya mie kocok geuninganan. Kurang ti 15 tahun sanajan ayeuna kurang ti 15 tahun lamun geus kaluar cimani mah eta geus katakli baleg. Itu di lalaki di awewe. Di awewe kumaha? Teuing di awewe masih kan ngaluarkeun na teuing di kumaha? Teu apa. Nomor katiluna ciri wancina baleg teh di mana-mana geus head, bujil head lamun di awewe. Itu nya lamun di awewe. Nah, eta ciri wancina baleg berarti ketika kriteria ciri eta geus bukti maka eta si jalma teh geus kataklik ibadah. Geus boga rasa tanggung jawab sorangan jeung bakal ku Allah dipariksa. Dipariksa di akhirat. Termasuk dipariksa masalah urusan katauhidan. Sabab anu pangheulana ku Allah bakal dipariksa itu adalah katauhidan. Tah ketika jalma ena geus wanci baleg, tah tur boga akal nu sampurna. Nu kumaha cari boga akal nu sampurna teh? Akalna teh teu kurang sacetet. Apa kurang sacetet? Kurang seueug. Aduh. Teu kurang sacetet ya mah geus jejeg kitunya normal gitu. Tadina pernah kurang sacetet tapi normal teu naon. Ngan sepanjang kurang sacetet berarti teu katakli. Cara jangan salat di paribasa. Nah, di mana jalma geus umurna geus pantes kitunya geus ciri wajibna baleg dina naon? Dina baleg kitunya dina umur oge dina ciri-ciri anu tadi teh ya. Nah, nomor kaduana akalna sampurna. Itu kurang sacetet. Nah, eta geus kawajiban. Naon anu diwajibkeun ku Allah? Aya rifa ma'rifat ka Allah. Si manehna. Ngamak-ripatkeun, nganyahokeun. Kana naon anu kudu dikanyahokeun, anu kudu dima'rifatkeun, anu kudu diyakinkeun ku eta jalma teh? Ma yajibu fi hatihi ta'ala. Sifat-sifat anu wajib dina hakna Gusti Allah Ta'ala. Wa ma yastahilu, sifat anu mustahil di Allah. Ya, wa ma yajuju jeung sifat anu wenang di Gusti Allah. Timbul pertanyaan apa tilu nyaho kana sifat? Sabab ieu jalma moal mungkin ngarti kana zat lamun teu paham sifat. Itu diantaranya. Jalma moal ngarti kana zat lamun teu paham sifat. Jadi keur nganyahokeun kana zat otomatis urang kudu ngayakinkeun kana sifat. Nah, kusabab ayeuna sifat merupakan salah satu perkara keur pikeun ngadeukeutkeun diri nganyahokeun kana zatna Allah, ngayakinkeun kana zatna Allah, maka jalma ketika teu paham kana sifat-sifatna Allah, ieu dipandangna teu sah iman. Jadi tong dilalawarake. Jadi taya ulama tauhid wabil khusus ulama dina golongan ahli sunnah wal jamaah anu di bawah pimpinan Abu
Mansur Al-Maturidi, Al-Asy'ari sareng Abu Mansur Al-Maturidi keur supaya ayeuna akidah jalma henteu kamana-mani nya disusun sifat-sifat Allah anu teu leupas tina Al-Qur'an. Gitu. Supaya naon? Supaya ngamudahkeun ka umat, ngayakinkeun ka Allah, bisa mengenal Allah kususunan eta sifat-sifat Allah. Gitu. So aya timbul pertanyaan, apakah ke zaman Kangjeng Nabi kieu henteu Nabi sok nerangkeun wujud kidam baqo mualafatul awadisi kiyamu binafsi. Zaman Kangjeng Nabi mah henteu kieu. Da zaman Kangjeng Nabi mah nuju keneh aya nabi nerangkeun ka tauhidan intina adalah sifat wahdaniyah. Gitu. Tapi ieu sifat anu 20 hiji teh wujud kidam baqo mualafatul awadisi sadayana oge dicanak tina Al-Qur'an. Ngan ku para ulama disusunkeun teh ieu maksudna supaya jadi tartibul uqala. Hartosna tartibul uqala teh nyusunkeun kana ieu sifat-sifat teh anu bisa difahami ku manusia gitu. Sabab tetap ngayakinkeun ka Allah kudu aya syariat atanapi kudu aya tata cara, kudu aya bimbingan. Tah ieu teh cara ngabingbing itunya supaya akal urang gitu ngayakinkeun ka Allah ku mengenal sifat-sifat. Itu seperti kapungkur zaman Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim teh anu ngabimbing dina katauhidan. Dibimbingna langsung ku malaikat Jibril. Sebab Kangjeng Nabi Ibrahim posisina kapungkur setelah fatrah. Setelah Kangjeng Nabi Nuh manusia sadayana hilang itunya anu aya memang sesa-sesana anu kacanah dina perahu. Itu begitu muncul Kangjeng Nabi Ibrahim katauhidan ieu teh aya nu ngajarkeun Kangjeng Nabi Ibrahim. Bagi teh aya guruna. Daya guru nabina, Nabi Nuh pada saat Kangjeng Nabi Ibrahim, saat Kangjeng Nabi Nuh, Nabi Ibrahim lahir, kita pantos musnah. Gitu. Terus daya Nabi di sini. Begitu Nabi Ibrahim dibimbing nanti langsung ku malaikat Jibril. Tapi katauhidan teh salaresna mah nyambungkeun kana sambungan anu parantos disambungkeun ku Allah di alam arwah. Jadi sesungguhnya sadayana umat manusia mengenal Allah itu atas di alam arwah ya. Itu terus di alam arwah kan gubrang ke alam dunia tah naon anu dibeak ku Allah ke di alam arwah teh di tetep kudu dididik kudu aya anu ngabimbing gitu. Mata sadayana umat manusia mengenal Allah karena sadayana jalma anu aya ruhan di alam arwah baheula manusia ku Allah seluruh ruh ku Allah sadayana dibeak. Jadi surah Allah nuju di alam arwah alastu birabbikum. Apakah aku itu bukan Tuhanmu? Insyaallah. Nah, tak umat manusia sadayana ngawal si ruh manusia teh kabeh ngajawab. Bala sahidna. Leres ya Allah. Anta Rabbi wa ana abduka. Anjeun teh pangeran abdi, abdi teh hamba anjeun. Jadi si ruh-ruh kabeh jelema nu dilahirkeun ku Allah di alam dunia tiba heula nepikeun ka akhir ke tungtung sadayana mengenal Allah. Sadayana oge. Mata begitu ayeuna lahir ke alam dunia teh geus aya potensi dina hate mengenal Allah mah. Ngan manehna bisa mengenal Allah jeung teu tergantung kumaha anu ngabimbingna. Mata saur Kanjeng Nabi dina sapaeuna hadis dicarioskeun kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap manusia yang dilahirkan ke muka bumi semuanya dalam keadaan fitrah suci. Artinya aya ketauhidan dina hatena, mengenal adanya Allah. Ngan bisa eta si jalma bisa jadi mukmin, beriman kepada Allah jeung teu tergantung kumaha orang tuana. Kolotna Yahudi, kolotna Nasrani dibimbingna kana Yahudi kana Nasrani, anggar bakal jadi Yahudi, bakal jadi Nasrani sarajan teh mengenal Islam. Gitu. Tapi aya wae anu kajadian sim kuring kantos menakan di daerah mananya, pokokna mah di luar Jawa Barat. Budak leutik umur 8 tahun tetep manehna yang asup Islam. Bapakna inung bapakna Kristen. Tah manehna keukeuh hayang masuk Islam. Geus kitu daftar di ku inung bapakna teh dibebaskeun cik paribasana teu dikekang, silakan lamun maneh hayang asup Islam sok asup ka Islam. Masuk kana ajaran Islam. Jadi Islam pada budak leutik. Gitu bapakna mah Nasrani. Gitu. Tah ieu nandakeun bahwa ruh manusia teh Islam. Pernah di simkuring menakan hiji jalma aya hiji keluarganya
ieu teh keluargana teh nu murtad. Jadi bapana awana Islam asup Kristen, indungna asalna Islam asup Kristen. Begitu lahir budakna, eta budak sanajan eueuh nu ngabimbing, hayang seperti budak nu sejen. Make bukena ngombarkeun sajadah, salat padahal kolotna teu diajarkeun. Hayang teh ngaji, gaul jeung nu ngaji gitu. Nepi ka kitu nah. Padahal mah kolotna teu ngajarkeun. Nah sababna fitrah. Jadi fitrahna sakabeh umat manusia itu adalah Islam, iman. Apa ka Allah, wawuh ka Allah. Da geus dibeakan di ruh baheula di alam ruh. Geus kitu diasup-asupkeun ruh teh ka setiap umat manusia. Tah sanajan tadina ruhna sanajan ayeuna saumpamana jelemana asup ka orang kafir, ka orang musyrik, ka orang ateis, ka PKI, komunis jeung sajaban tetep ruhna Islam. Mata sebetulna mah sakabeh agama selain daripada agama Islam ngaku Islam teh bener. Gitu. Ngan ku sabab aya egois dina hate anu akhirna manehna erek pengakuan kana Islam teh aya egois. Paman Kangjeng Nabi Muhammad Sayyidina Abu Thalib ngaku bahwa Islam teh bener. Dibawa ku Allahna gitu nya ku Kangjeng Nabi Muhammad ngaku tapi kan ka anjeunna siap berkorban berjuang. Sabab posisi Kangjeng Nabi Muhammad kapungkur nuju berjuang keur nyebarkeun agama Islam terancam, teraniaya ku orang-orang musyrikin Quraisy dina waktu sarita. Tapi pamanna tetep ngabela. Nu sababna pangna ngabela lain ku sabab Allah teuing kaharti. Gitu. Ngan pedah erek asup gengsi gitu tuh teh. Seperti perjalanan orang gitu. Dalam mau diterangkan secara mendetil mereka kaharti. Ngan merek asup gengsi gitu. Ningali background, atanapi ningali casing ya. Cedapan guru orang anu seperti gitu. Padahal sebetulnya sejatinya ajaran Islam itu ngayakinkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, teman-teman, Kangjeng Nabi Ibrahim balik ke Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim tetap anjeunna meskipun bapana tukang nyin patung, masyarakat dina waktu harita nyembah kana patung, mau nyembah kana patung, teu asup kana akal. Mata dina ilmu tauhid makena teh wajib akli, nu dipake akal karena kaitanna sang akal heula. Gitu. Jadi teu kaharti ku akal. Kumaha cek Kangjeng Nabi Ibrahim? Manya cenah ayeuna patung dijieun ku jelema disembah ku jelema. Gitu kan? Eta si patung teu walakanya dijieun aya ku jelema. Teu ayeuna disembah ku jelema. Ayeuna erek menta pitulung ayeuna ka patung anu mana si patung lagi teu walakaya gitu kan? Cak akal kan gong ieu muter ban akal nanti berjalan bekerja si akal. Gitu. Mata disebutkan jahiliyah teh lain hartina bodoh dina masalah urusan kahirupan, bodoh dina masalah urusan akalna ku Allah dibere hiji akal anu mana eta si akal teh pernah dibikeun ka saliyat di manusia. Ka sato teu dibikeun, ka malaikat teu dibikeun nya, terus ka setan teu dibikeun. Khusus ka manusia dibere akal kitu. Tah, tapi eta akal anu ku Allah dibere ka cida sempurna, nah kunaon teu dipake? Digunakeun dipake mikiran kana nafakuran kana zat Allah ataupun nafakuran kana keyakinan ka Gusti Allah. Buktina akalna kaganggu saeutik moal bisa dipake. Gitu. Akalna kaganggu we saeutik moal bisa dipake. Jeung ku Allah ge diantepkeun we kitu mah artina teu ditaklif hukum gitu. Tah ieu akal berusaha semaksimal mungkin ku Allah teh diusahakeun kitu nya ku manusia teh supaya dipake digunakeun keur naon? Keur ngayakinkeun ka Gusti Allah. Begitu ayeuna ningali jamu manusia supamana yakin kana perkara anu ceuk akal sorangan oge tidak bisa dimengerti kitu nya. Nah, tapi dipaksakeun supamana teh jahiliyah ngaranna. Orang jahiliyah teh kitu, bodoh teh bodoh dina akidah, akalna teu dipake. Lain bodoh dina masalah urusan ekonomi. Kurang kumaha orang musyrikin baheula teh. Paling kalaraya bala leunghar dina ekonomi. Kerjaman Kangjeng Nabi oge kan masih kena hebatan baheula masih kana jeung zaman urang. Urang malah mun dagang mah salah kada di pasar wadonya. Pasar Malanggong, pasar Leo itu uyangnya. Kangjeng Nabi mah ka Irak. Oh teu di Makkah ka Irak teh tapi ka Syria, ka Suriah nya. Jauh. Itu hebatna. Jadi
ciri mereka itu maju gitu di masalah urusan ekonomi, di masalah urusan kehidupan, kan di dia tah di masalah urusan akidah itu maju. Bodoh we disebut tanya disebut jahil. Tapi tidak menutup kemungkinan pikir ka ayeuna hal seperti itu masih terjadi. Pangkatna profesor, doktor, kiai haji, aya kuliah lagi di S1, S2, S3, S-teler, S-doger, saja. Ketaman gue S-sidar Garut. Ari percaya karena jima, percaya karena keris. Ya, percaya karena batu ali, percaya karena buli-buli. Patu nyambung, akalna. Menta karena je perkara, anu eta perkara teh meunang nyieun manusia, turut teu bisa walakaya, dipek-prek oge. Dipek-prek oge malah lawan, hancur. Kurang dipake panembakan. Nulungan lebah manana dina lebah. Ya, eta jumudna teh tah, kebodohan disebut jahiliyah teh eta. Jadi si akalna teu naon, teu bisa dipake keur pikeun ngayakinkeun ka Gusti Allah. Sok ayeuna tadi dijagi ngomong urang Pemda Garut. Kabeh oge geus kaitan jeung jimat jeung dukun eta. Padahal eta teh kuliah nama S1, S2, S3, S-teler. Itu tambah es cau hijau, es doger di Garut maloba. Ya, jeuna gitu. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Mun lagi di surat Yasin dicari. Jalma-jalma teh loba ngalap keyakinan kasalian ti Allah la'allahum yunsarun. Sugana nulungan. Tah sudah jeung aji mah maharna 1 miliar tah ieu keris maharna 200 juta hayang beunghar mah tah ieu cenah buli-buli tah ieu haur kuning tah ieu kaboa. Pek-prek kumaneh tah ngalawan moal. Erek bisa beunghar kumaha? Manehna oge dipek-prek teu walakaya. Atas. Nah, eta disebut jahiliyah teh. Di zaman ayeuna ge tidak menutup kemungkinan otak manusia masih kena seperti itu. Mata Allah ngalungsurkeun para rasul, para nabi teh keur ngabimbing otak, keur ngabimbing ruh, anu mana ruh urang baheula teh ku Allah teh geus dibeas di alam arwah, disabas begitu. Ngaran lahir ke alam dunia disambungkeun ku Allah teh melalui para nabi. Dikontakkeun deui gitu. Dikontakkeun deui. Sabab lamun teu dikontakkeun jelema bingung neangan pangeran. Terus kanjeng Nabi Ibrahim bingung neangan pangeran, neangan ningali bulan. Di pangeran kuring teh ureunan cenah kita bulan purnama. Terus begitu tanggal kadieu mun tanggal bulan kolot ngaleutikkan. Cenah pangeran teh begitu. Ningali panon poe oh ieu pangeran kuring gitu. Pas begitu bapak nanya patung mah teu. Naon sabab teu nyambung otakna. Kira aku cenah patung nanya bapak uing cenah ieu disembah teh dijadikeun pangeran. Gitu kan. Teu nyambung ka pangeranana. Nah sababna otakna Nabi Ibrahim berjalan. Bila aku ieu patung meunang bapak aing disebutkeun pangeran. Otak kaki Nabi Ibrahim dititah dagang teu laku-laku. 2 minggu tuh laku-laku eta dagang patung. Nah sababna sabab kaki Nabi Ibrahim dagangna kitu. Yo tong dibaleuri cenah ieu mah patung menang bapak aing jalain pangeran gitu. Pasti ki ajar bapak Kanjeng Nabi Ibrahim teh ngintip. Jadi Ibrahim teh berlaku-laku cenah dagang patung teh punya kumaha dagangna. Pas diintip teh kitu atuh paingan cenah moal laku-laku. Geus Ibrahim cenah mah tong dagang deui laku-laku cenah. Bener anu meuli oge kahulang bener memang bener. Yo cenah patung menang bapak uing cenah malain pangeran cenah patung menang bapak uing tong dibeuli cenah ieu gitu. Mikir rek meuli ge saja patung teh menang bapana. Ayeuna disembah dijadikeun pangeran. Tak kitu. Tah ieu adalah ilmu tauhid teh para ulama ngabimbing ka umatna keur supaya ngayakinkeun ka Allah keyakinan urang baheula anu aya di alam arwah teh dikenalkeun deui gitu. Dikenalkeun deui. Tah ku melalui perantaraan para nabi. Di zaman Kanjeng Nabi Muhammad memang geus sapertos kieu. Sistemna ieu mah hasil kajian para ulama, wabil khusus ulama anu ngaitikadkeun ahli sunnah wal jamaah. Kenapa dikieukeun? Karena kieu pemahaman katauhidan jalmi teh ternyata begitu Kanjeng Nabi teh aya teh seueur nirobah. Itu seueur nirobah. Sebetulna mah ku Kanjeng Nabi parantos digambarkeun sebelum Kanjeng Nabi nganturkeun tos digambarkeun. Satat tariku ummati
itunya ala khamsina wa isina firqatan kulluhum finnar. Bakal pecah di umat kami teh jadi 73 golongan, kabeh asup neraka. Kulluhum finnar, kabeh asup neraka. Illal wahidah, kecuali hiji anu salamat anu bakal asup ka surga, saha ahli sunnah wal jamaah. Nah, kabeh oge ngakukeun ahli sunnah wal jamaah. Syiah ngakukeun ahli sunnah wal jamaah, Qadariyah ngakukeun ahli sunnah wal jamaah, Jabariyah ngakukeun ahli sunnah wal jamaah. Atanapi ayeuna Persis ngakukeun sunnah ahli sunnah wal jamaah, Muhammadiyah, Ahmadiyah, NU. Wah, kabeh ngakukeun ahli sunnah wal jamaah, da mau disebutkeun ahli neraka. Gitu mau dengan yang salah sarua gitu. Nah, ngan pedah ke perbandinganan anu disebutkeun ahli sunnah wal jamaah teh nah. Tapi dia jalmi seueur anu kurang paham. Marukana anu disebutkeun ahli sunnah wal jamaah teh madhab. Sanes madhab. Madhab teh aya madhab Syafi'i, aya madhab Hambali, aya madhab Hanafi, aya madhab Maliki. Ieu mah madhab dina masalah urusan fikih. Kartos. Ieu mah bagianna teh ilmu fikih. Tah cek madhab Imam Maliki mah cenah bismillah dina Fatihah teh lain ayatul Fatihah dibacana sunah. Cek madhab Hanafi mah cenah bismillah anu aya dina Fatihah teh eta teh sanes ayatul Fatihah dibacana hukumna sunat. Bahkan teu dibaca ge teu naon. Cek madhab Imam Syafi'i bismillah dina Fatihah teh hukumna teh fardu sabab bismillah ayatun min ayatul Fatihah. Itu adalah bagian daripada ayat Fatihah, maka hukum macana teh fardu. Cek Imam Hambali bismillah dina Fatihah teh hukumna teh sunat sabab sanes bagian daripada ayat Fatihah. Ieu opat madhab ieu teh sadayana saguru saya ilmu. Guruna Imam Maliki, guruna teh Imam Maliki. Tah Imam Syafi'i guru ka Imam Maliki. Imam Hambali guru ka Imam Syafi'i. Tapi beda pendapat dina naon, dina fikihna, dina pendapatna berbeda. Itu jadi masalah perbedaan dina fikih. Tah eta mah madhab ngaranna. Ngan anu opat ieu lamun dina akidahna sami akidah ahli sunnah wal jamaah. Tah anu dimaksud ka ahli sunnah wal jamaah mah eta mah kaitanna sareng akidah. Beda tuh. Beda tuh cenah. Beda sia teh jeung kudanya beda. Beda ari akidah ahli sunnah mah ieu mah kaitanana kana akidah eta mah keyakinan katauhidan ka Allah. Ari opat madhab ieu mah kaitanna teh jeung fikih. Itu mata seueur anu teu paham, ahli sunnah wal jamaah, sunnah kuring ahli sunnah wal jamaah ari keris we ngadodoplek dibuntol ku boe diminyakan ari jimat teh nyongklen keneh. Apakah akidah ahli sunnah wal jamaah sapertos kitu? Akidah ahli sunnah wal jamaah teh ana washabu alaihi kanjeng Nabi, akidah anu mirip seperti kaula jeung para sahabat. Tinggal ayeuna apa kanjeng Nabi gaduh keris? Apa keris sok dibuntal ku boe dibere minyak tuluy ayeuna dipapake paragi gelut paragi pelet jeung sajabana? Teu aya. Itu akidah. Jadi itu jadi ku sabab teu paham jadi campur aduk gitu. Sebetulnya akidah ahli sunnah wal jamaah. Wow. Madhab Syafi'i. Ngaroe ari keris masih kana dipapake mah teu bisa kaasup ahli dua jamaah. Sabab akidahna nyimpang. Anu disebut akidah ahli sunnah wal jamaah ana wasabu alai kuring jeung para sahabat. Berarti ketika urang ayeuna erek bercermin dina masalah urusan akidah, tingali Kanjeng Nabi, tingali para sahabat. Pernah ngareke Kanjeng Nabi bawa keris? Sabaraha lo kerisna. Orang yang menciptakan keris itu yang paling pertama itu Empu Gandring, belah dia Empu Gandring mah ke zaman kerajaan Singosari. Ken Arok, bogo ka Ken Dedes, nitanyeun keris ka Empu Gandring, geus beres tah si kerisna ku Ken Arok teh ditublaskeun ka saha ka nu nyeuna teh ka Empu Gandring. Itu mah ke zaman kerajaan Singosari belah dia teh mah tahun sabaraha. Berarti ke zaman Kanjeng Nabi mah keris teh aya, cuman senjata seperti keris anu sok biasa dijadikeun pangeran memang loba. Itu dengan pada bentuk unggul dari keris bayana di Indonesia.
Jadi kata cina para wali sok mau keris itu mah ada. Orang Jawa makan baheula mah pagawean teh bawa teh keris ya. Ngan beda jeung urang Sunda. Naon cenah adat orang Sunda bedog. Nya sok ayeuna rek macul ka sawah bedog bawa. Rek macul nya. Ka mana rek macul rek naon rek ngarit mah bedog nongklet. Itu adat kebiasaan. Itu senjata adat gitu. Tah model baheula keur zaman baheula urang Jawa ada adat namanya keris. Ada. Nah, para wali susah merakai keris itu udah ada. Sanajan ayeuna dibawa enggak itu yakin mah. Itu jadi musyrik, itu jadi masalah. Da intina mah akidah. Sanajan urang geus sok mana geus diblengna, digembleng akidahna teu meunang aya keyakinan kasalian ti Allah. Sanajan mau keris dua toronton moal jadi musyrik. Nya. Padahal mah sok mau keris gini kanan, aya sakarung gini kanan nya. Jadi musyrik. 2 karung keris. Pek-pek we. Dia bilang udah keyakinan dan menjadi musik mah keyakinan anak lain kerisna ngan ketika jalma geus ngamumule kana keris gitu nya geus diyakinkeun bahwa dia dikini bahwa oh ieu keris teh boga kekuatan paragian meunang hasil warisan ti si anu misalkan itu nu jadi masalah jadi lain ku masalah urusan kerisna ku keyakinan ketika jalma geus ngayakinkeun bahwa si keris itu boga kekuatan seumpamana kerek nu kajidu syaitan bahwa lau qarin diturunkeun ku Allah setan khodamna mata dina keris teh seueur khodamna naon khodamna setan tuh sarua dina aji mah oge aya khodamna naon khodamna setan nah cenah khodamna setan cirina we lamun diteuneun dina dompet tuluy we didiukan tuluy dibekok terang ada da beukieun jurig mah sengit gitu bener tuh cenah perkabukiran gitu jurig mah jin mah kabukiran teh kotoran kan tulang begitu kabukiran teh ngan kadang-kadang rujak dogan si kopi pahit beukieun gitu ngan makanan sehari-harina aya urang makan tahu nya comrok gitu bala-bala tanu kitu mah kana sehari-hari teh kotoran bangsa itu atau napi di tempat-tempat nu kotor, tempat-tempat sampah di pasar gitu ya, tanu bararau cip main nama sengit. Mata begitu dibekot, harum. Waduh, sakar. Lalu malaikat mah edan, sia saing di banu kieu patuh. Aduh, contoh ieu mah manggena raka harti itu dijelaskan. Jadi sakali deui ahli sunnah wal jamaah dimaksud ku nabi kulluhum finnar ila wahidah eta teh menyangkut karena masalah urusan akidah. Pecah da bener geus pecah. Jadi sabaraha golongan 73 golongan. 72 kulluhum finnar asup kana neraka sun nabi ila wahidah nu hiji anu disebutin ahli sunnah wal jamaah asup ka surga. Itu nu mana cenah eta teh ternyata anu 73 golongan teh aya kapecah jadi 2 bagian aya anu ruksak tina akidah uluhiyah teh syahadat dina keyakinan ngayakinkeun Allah rupa-rupa aya anu akidah aya anu pecah teh anu nyensar teh anu sasar teh anu aya keterkaitan sareng akidah nubuwiyah itu lima akidah anu aya keterkaitan sareng nabi itu model Syiah Pajak Syiah mah saraja aya dibacakeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tetap tidak mengakui perkawis Kanjeng Nabi itu adalah nabi terakhir sebab lu diakui kemarin nama Sayyidina Ali. Model Ahmadani apa? Ahmadani asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ta Ahmadiyah mah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah anu dimaksud Muhammad itu sanes Muhammad bin Abdillah. Tapi Muhammad isim sifat artina jalma anu terpuji. Jadi cek main nama saha jalma anu terpuji anu akhlakna alus itu adalah utusan Allah. Ngan abi maksud disebutkeun nama Mirza Gulam Ahmad Qadiani. Qadian. Ai Qadian mah pan murah. Sabaraha sakodina? Kumaha awal ngecapol. Ahmad Qadiani teh eta mah akidah uluhiyah gitu sami model Ahmadiyah ya eta ngayakinkeun sana jadi baca lagi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah cek lisan ari keyakinan salah mana lisanna wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tapi maksud Muhammad itu ya sas Muhammad bin Abdillah tetap we
gitu. Nah, Muhammad setiap zaman terpuji itu adalah utusan Allah tuh bisa. Ketika buka keyakinan gitu baca batal iman. Coba kan dari zaman keluarga dua kuku Nabi. Kepala kuku Nabi. Nabi itu ayat dua, ayat Nabi hakiki, ayat Nabi syar'i. Nabi syar'i macam kanjeng Nabi Muhammad terus ngantulkeun, Nabi hakiki masih anu pangersa. Si waduh cerita teh ayat Nabi hakiki goreng patut gitu. Biasanya anu ngagerti mah nu leuwih hade nya. Sedangkan dari kanjeng Nabi Muhammad mah kanjeng Nabi Muhammad kan disebutna oge ana sayyidu waladi Adam. Sayyidna sakabeh anak Adam. Artinya sakabeh jalma sakabeh manusia ti mimiti kanjeng Nabi Adam nepikeun ka terakhir umat kanjeng Nabi Muhammad itu moal aya nu ngunggulan ka kanjeng Nabi dari berbagai hal. Dina fisikna, dina kagantenganana, dina ilmuna, dina kamarifatanana, sanajan para nabi sakitu sieunna. Sampai mencapai 124.000 berdasarkan hitungan para ulama. Itunya nabi. Tetap Muhammad pikan Nabi Muhammad. Dari segala rupana, dari segala segi. Termasuk pang marifat ka Gusti Allah, di antara sekian nabi tetap kanjeng Nabi Muhammad, nabi terakhir. Ieu nyaritakeun aya cenah nabi sahana bae hakikina. Tiba butut, goreng patut, berlegu, bodoh. Piraku anu alus digetika di kulit jadi goreng atuh. Ti ditu nah biasa lagi nu ganti mah leuwih hade. Yen nate geus butut, ya ganti kudu hade gitu kan. Kuduna mah gitu. Ieu mah geus butut diganti kudu butut. Lain oge diganti kan. Eta akal pan teu naon teu nyambung. Matak dina ilmu tauhid. Dan dipake di dieu wajibu fi hati ta'ala teh wajib ceuk akal. Sabab akal heula bermain. Gitu, tak kayak dikuatan ku dalil nakli. Dalil nakli teh dalil anu biji dina Al-Qur'an keur nguatan karena pendapat paham akal urang. Mata urang kudu hati-hati dina nuturkeun. Kudu hati-hati dina nuturkeun. Naon sababna? Sabab kalau lobana jelema sisirna teh loba nu cilaka teh loba salah nuturkeun. Salah dina nuturkeun. Keur masalah nuturkeun kaduana teu ngaji, katiluda nu ngabimbing, matak ngacapruk. Loba teh ngacapruk. Berbicara masalah urusan agama tapi lain ahlina. Berbicara masalah urusan agama tapi lain ahlina. Kebanyakan jelema lolobana kusabab kadorong ku nafsu, akhirna ngudag-ngudag atawa nutur-nutur jalma teh kana ajaran teh lain kana ajaran anu dipikari doku Allah. Lolobana mah ngudag-ngudag kana ajaran anu sesuai jeung nafsuna. Karena wah, urang mau buka guru, hayang naon, hayang bisa ngaku, hayang kuat di kane. Ya gitu kan? Eta berbicara bahasa urusan agama tapi di jerona ternyata lolobana teh aya kasalahan-kasalahan teh dina ngamalkeun amal-amalan anu kuduna dipake amalan ibadah ieu dipake keur memenuhi kebutuhan nafsu. Bener ya karasana ulah disaprakna ngamalkeun eta. Itu disaprakna urang meuli eta aya karasana dina rezeki teh kadinya. Keur manusia teh dikendalikeun teh ku nafsu. Kata mah anu nyalurkeun kana masalah urusan nafsu. Keur memenuhi kana kebutuhanna. Tahina loba terjaga. Mata kudu hati-hati teh kitu. Sebab ari jebakan iblis mah kan lantih. Nyumput teh dina ibadah. Sieun jalma anu kajebak, nya nu kajebak ku setan teh kitu nya. Kajebak ku tipu daya na setan gitunya anu aya keterkaitan dina ibadah siga ibadah. Salah satu contoh kapungkur aya satu ulama hebat namina teh Barsiso. Eta Barsiso teh seorang ulama anu hebat, hikmahna hebat tinggi, bahkan saur sapalina keterangan mah Barsiso teh sok ngadawankeun Ismul Azam. Para santrina Barsiso teh
lamun wiridan atau napi ngadaras atau napi ngapalkeun teh di luhur awan. Jadi geus bari sangapung beudesa dina awan saricing. Sing goreng lamun numpak kapal ningali awan karung awan kitu nya sing garulung di luhur teh gitu. Tapi da awan begitu oge cik paribasana mah da bari hasil deui kan lain benda padat. Tah maranehanna mah di dinya sarari warida hebat-hebatna ilmu barsisok gitu. Nah, suatu ketika setan teh ngadangu aya kabar bahwa barsisok teh ahli neraka. Padahal beliau itu adalah ulama besar. Si setan nyamar jadi seorang aki-aki. Eta si aki teh ibadahna teh teu eureun cicing di masjid hoy we salat wiridan teu dahar teu nginum salat wiridan teu eureun pasti soal ulang baca si aki teh ibadahna kuat tah kitu ngelakeun uing mun ke cara nama kabita kan. Nah aya jala-jala nafsu kabita hayang seperti si aki eta. Ditanya si aki, cik cenah ki kuring teh hayang seperti aki. Kumaha cenah carana? Gampang. Lamun anjeun hayang seperti kami, anjeun kudu ngalaksanakeun heula maksiat. Nah, kudu ngalaksanakeun maksiat. Seseorang anu ngalaksanakeun tobat ka Allah dibarengan jeung maksiat itu bakal lebih mantap daripada urang ngalaksanakeun ibadah teu ngarumasakeun dosa. Pikir ku Syekh Barsisok, pikir-pikir bener sih. Kudu ngalaman heula dosa gede, kerek ente bisa tobat. Tah matak syaratna ente lamun hayang seperti aki, sok laksanakeun heula. 3 perkara. Gitu. Naon ki cenah 3 perkara teh. Hiji mabok. Wah, mabok. Udah apa dosa gede? Ari hayang bade aki ibadah. Cik atuh sudah syaratna sajen. Aya naon? Zina. Cina, bong cina ki, cina aku cina orang ulama gede cina kudu Cina. Ayah 100 katiluna, bayar namun ayang boleh aki ibadah, naon atuh, maehan, mung cina ki hari gitu syarat nama, dah kudu, lamun ente ayang seperti aki, pilih lah tuh cina enteng, mabok cina ki enteng, geus mulai eleh, ya mulai eleh, kujebakan iblis eta, Barsisok. Sok atuh lamun kitu, ternyata si aki teh geus nyieur siasat. Nah, Barsisok teh dibawa we ka hiji tempat. Rada sunyi, tempat eta teh disadiakeun aya hiji awewe. Geus. Nah, tuluy we si eta Barsisok teh nurutkeun kana syarat anu kahiji eta, mabok. Geus mabok lieur meureun, ningali awewe cenah. Sok karasa baru ente ge nya, lamun geus babok ningali awewe. Dihampol ta. Wah, dihampol. Da keur mabok teh. Diraosan we kitu nya, diraosan dipaksa. Tiba tah nu kadua zina. Geus jrot meureunna ngeunah, ngulapes, sadar. Astagfirullah. Aing teh ulama, aing teh ajengan jeung batur. Pirah ku cenah urang ngazinaan awewe. Sieun tah bisi dibeja-beja ku eta awewe dibunuh. Gunang nya tiluanna. Tina mabok, kana zina, kana ngabunuh. Gitu. Tah geus beres ngabunuh kitu anu akhirnya kapanggih ku masalah. Dihukumlah Barsisok. Kupikeun ka dihukum pancung. Istiwala kaya Barsisok mantap tuh batur kasaha. Begitu rek hukuman pancung, datang si aki tadi, si setan. Ki tulungan ki, masih minta tulung ka si aki. Sok ukuran ditulungan, tapi anjeun kudu nekadkeun bahwa Allah aya di aras. Nya, Allah mau. Walhasil tak Barsisok mau teh teu nyanan. Tah ieu teh hiji gambaran bahwa kehidupan manusia teh seseueurna rata-rata
salah dina nuturkeun kajebak ku jebakan iblis. Si iblis teh ibadahna teh kabina-bina leuwih ti urang jeung capek ya kan urang teh ningali teh kana ibadahna resep ya kana ibadahna padahal kade tong salah innahu lakum aduwwum mubin. Surah Allah bahwa setan itu adalah musuh aja nu nyata. Tangaran musuh pasti rek nyelakakeun. Begitu asup ka dinya teh pasti bakal cilaka. Naon awal akhir akidahna beunang. Gitu. Asup kana hiji ajaran, di jero ajaran eta teh ngajarkeun kana sapilang-pilang kaajaiban, hayang paragi kuat di kadek, hayang beunghar, hayang dihargaan ku jelema, hayang jabatan lu aja disajaban. Kadek akhir hayatna, manehna maotna moal mawa. Sebab dia ibadah jebakan setan. Tah digambarkeun perjalanan seperti kieu teh kusaha? Ku basis. Kita urang kudu hati-hati dina masalah urusan nuturkeun jelema teh eta. Mata surah Allah di Al-Quran di surat Kafir pembeti lepat mah itunya teu meunang urang nuturkeun ka jalma-jalma anu mopohokeun ka kami anu mopohokeun ka kami tadi atawina salah satunya sapertos kitu ketika jalma ayeuna asup kana hiji ajaran tapi ternyata di jorona eta ajaran teh lain ayeuna nungtun kana supaya manusia bisa wawuh jeung Allah tapi ditungtunna teh justru kana masalah urusan keajaiban. Nah ieu ciri eta si jalma teh geus dibawa karena naon geus dibawa ku eta jalma teh kana perkara anu matah mohokeun ka Gusti Allah. Sok da jalma anu keur kitu mah simpeuring moal nyaritakeun batu kuring baheula kuring hayang kuat di kadek pan motivasina teh geus hayang kuat di kadek daek ibadah puasa mawa tasbih dur ngadawamkeun amalanna. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wah, keturun-turun. Ibadah lain. Lain. Naon sabab dalam ibadah? Da kuring maki kitu atuh yang kuat di kadek. Kurang puasa yang kuat di kadek. Urang asup ka masjid tengah putih bari salat tahajud, gitu kan? Bari beurangna puasa, bari dibacakeun Al-Qur'an, da yang kuat di kadek. Judul awal lagi kuring teh yang kuat dia dikadek ibadah lain gitu. Ibadah mah innamal amalu binniyat. Tadi teh cenah. Itu bogoh ka awewe ditolak. Waduh cinta ditolak dukun bertindak. Tapi mau ka dukun mah kuring. Da apa neraka datang ka dukun. Datang ka ajengan ijazah dibere amalan naon surat Yusuf. Wa inqala Idqala Yusuful ya bi ya abati inni ra'aitu ada sarofauka wa syamsa wa qamar ra'aitu li sajid. Di masjid digawean geus salat tahajud beurangna puasa make tasbih sepintas mah urang teh keur ibadah padahal urang teh ibadah naon tapi hayang pelet melet awewe. Tah itu setan ya. Ya tadi gambarannya tadi tah. Ulama baru sesuatu ya gambarannya nya ari-ari setan mau bener manehna nemongkeun bentuk ibadahna gitu nya anu luar biasa. Tah urang ge kitu. Da dibaca ge Quran kuy. Cek salain Quran. Sok tingalina surat Yusuf. Wa in qala Yusufu li abi. Pernah ngadawamkeun hiji teu ni ngadawamkeun hiji amalan paragi neungeul sakali neungeul rubuh. Apa kira mah amalan? Faida batastum jabarin inna basa rabbika lasadid. Waduh eta puasa. Wiridan tengah peuting. Naon tah tujuanana? Hayang paragi neungeul. Tong diturutan jelas. Ieu mah baheula urang geus mandiri ya. Ta ayat eta faida batastum jabarin inna basa rabbika lasadid. Tunggu. Bok cungkor gitu. Bener ya karasana sakit nunggu bok jengkang gitu lobi-lobi timik pistol ngan cara ngagawean urang eta teh siga ibadah pengalaman baheula. Nah aya nu leuwih hebat deui naon ngamat ketika dicarekan ta urang ku puluh baheula Rabu Siliwangi lupa pemacan biasa bawa pemacan dibere cai teh cai didoaan ku guru minum geus minum teh sok ngamat naon dibacakeunana sahadat sholawat
istighfar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ditungtungan ngadua ka saurang minta ka Allah. Ya Allah pasihan abdi jurus pamacan. Ya, kalau itu urang minta ka Allah minta. Nu dibacana naon? Syahadat, sholawat, istighfar, la haula. Itu minta di ka Allah. Ya Allah abdi nyungkeun jurus Prabu Siliwangi jadi sakabeh jurus jadi. Ternyata jurig tadi jero. Tadi cobakan. Loba jelema anu terjebak teh kejebakan iblis. Jebakan iblis nyumput dina ibadah. Pada tadi deui ulama Barsiso. Ulama besar kajebak ku ibadahna setan. Tah, ieu di antara jebakan iblis. Tipu daya. Fa bi ijjatika la ughwiyannahum ajmain. Setan teh Gusti keagungan Gusti abdi nyungkeun ka Gusti keur ngagoda sakabeh anak Adam la ughwiyannahum ajmain. Teu tak setan kan suhuna profesor doktorna tukang tipu teh setan. Masterna. Wah moal aya masterna salam bujeu waktu setan. Teu mah lamun jabatanna lamun pangkatna ge siga teh 2 meter mah aya. Profesor doktor ya kan ujungna teh MSc. Wah segala rupa S1, S2, S3, S3, S2, S2 dah suhuna tuh. Makanya ngelehkeun setan di barang tipu daya. Nah, jadi eta teu termasuk ibadah. Naon sababna? Motivasi awalna lain hayang ibadah, tapi hayang kabutuhan dunya. Meskipun hayang siga ibadah sekalipun lamun bijina tina nafsu, ngaran teu bisa disebutkeun ibadah. Made tadi teh Barsiso. Made tadi teh ku getol ibadah. Hebat-hebat si akil ibadahna teh kitu kan. Leuwih teu cit ibadahna teh. Waduh eta kudu eureun-eureun gitu. Di masjid teh hayu keur tingali keur salat, keur wirid, tingali keur salat, keur wirid. Helok cenah si akil ibadahna. Hampir 24 jam teu eureun-eureun eta ibadah. Nya ku sabab anu ibadahna setan, tujuan si setan ibadah oge ieu keur ngagoda saha, keur ngagoda Barsiso kataji ku ningali ibadahna si setan akhirna kagieu kataji. Padahal si setan aya tujuan. Naon? Keur nyokot imana. Ngan main aja teu sakaligus dicokot imana make prosedur. Naon prosedurna? Hiji mabok, kadua zina, katilu ngabunuh. Geus beak tah prosedur eta nu tilu kerek imana cokot. Gitu. Teh ieu teh kitu, abi rata-rata kitu. Begitu asup urang kana hiji ajaran, dina jero ajaran teh ngajarkeun siga seperti ibadah, aya ujungna akhirna. Naon akhirna ujungna? Coplok iman. Nauzubillahi keprok setan itu. Mata si setan mah hebat. Dina keterangan, setan itu membuka 99 pintu kejahatan tapi membuka 99 pintu kebaikan tapi menutup 1 pintu kejelekan. Kadang si setan ningali aya jelema tukang ibadah teu digoda. Antepkeun. Kahadeanana loba antepkeun. Itu ibadahna getol, hebat ibadahna saupamana kadang-kadang diantepkeun. Didukung kadang-kadang. Tapi 1 pintu kejelekan dicekal kumarena. Heuk eta si jalma teh ibadahna getol tapi keris dicekal. Jimat pasti kan dicekal. Tah ieu. So, bareng ibadah si getolan. Ieu ku aing dicekal ieu. Sia percuma ibadah getol. Oke da dia diharapna jadi bala tuing teh. Gitu. Ketika jalma geus boga jimat, geus diisi saupamananya, yakin kana salian ti Allah, maaf. Ketika mautna annahu may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah. Haram masuk surga. Berarti ketika si jalma maut dalam keadaan musyrik, berarti si jalma teh maut teu mawa iman. Ibadah getol jimat masih kena dicecek ka mah cek si setan didukung. Maneh cangkeul ku aing dipencetan. Maneh cangkeul ibadah ku aing dipencetan. Sok lah. Nah sababna ketika jalma dina ngalaksanakeun ibadahna hatena masih kena ngait kana jimat, jadinya lain asraf talaya baton amaluka punten sadayana amal ibadahna moal pernah ditarima ku Allah. Ya Allah. Oh nyalanya. Yuk.
Kemudian supaya si jalma teh maot, atau napi si jalma teh mah ya, supaya si jalma teh maot, tapi si jalma teh pernah tobat tina syirik pun kan. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Artinya, nah ini mata hati orang ulah kosong molongkong ngajak ka batur hati kosong jadi stres. Aduh. Tak itulah. Jadi tah teh para ulama teh nyusunkeun sapertos kieu teh ujung-ujungna pasti bakal kadinya. Ketika ayeuna jalma geus ngayakini ngamarifati ka Gusti Allah bahwa teu aya anu ngagaduhan pada melar kecuali Allah, jalma mah tiba kana musyrik. Kenapa jalma tiba kana musyrik? Karena teu paham tauhid. Gitu, teu paham kana tauhid. Akhirna akalna teu dibimbing. Kaimanana teh anu ngabimbing. Ibadah oke, tapi musyrik oke, gitu maksiat oke. Nah eta anu kajadianana teh. Jadi dasarna sadayana tina naon? Tina akidah. Mata sel kanjeng Nabi awwalu wajibin ala insani ma'rifatu ila iblis. Pangulana kawajiban anu diwajibkeun ka sakabeh umat manusia itu adalah ma'rifatul ilahi bil ikon ngamakrifatkeun ka Allah dengan seyakin-yakin. Sebab ketika jalma geus marifat ka Allah kalawan yakin insyaallah si jalma moal tiba kana musyrik mah. Da geus yakin ka Allah. Yakin teh berdasarkan ilmu deui. Ku melalui perantaraan pengajian model kieu, ku melalui perantaraan urang riyadhah, ku melalui perantaraan urang nuturkeun kana sakumaha anu dianjurkeun ku Allah. Tapi dina masalah urusan nuturkeun teh, tadi si kuring ngabahas, kadek hati-hati anu dituturkeun bade bisi tadi teh eta bade barsiso nuturkeun setan. Ka urang oge kadek bisi salah asup, jadi we nuturkeun kana perjalanan setan gitu kan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Tah bade kitu kan khutuwati syaitan. Punten di alam dunya teh aya dua wali, hiji wali Allah kan dua wali setan. Mana cenah wali setan? Wali setan teh nyata jalma-jalma sok ngajarkeun kana masalah urusan kemusyrikan, tah wali setan ngaranna. Ari wali Allah mah hiji jalma-jalma anu ngajarkeun ka manusia supaya lempeng ka Allah, supaya bertauhid ka Allah. Mata saur Allah di dalam Al-Qur'an, saha cenah kudu dituturkeun ku urang, ittabi'u man la yas'alukum ajron wa hum muhtadun. Tuturkeun ku anjeun perjalanan, tuturkeun ku anjeun jalma-jalma anu tara pernah menta buruh. Wa hum muhtadun. Ketika jalma anu tara menta buruh, jalma teh diberi hidayah ku Allah. Lamun urang nuturkeun kana hiji perjalanan, kana hiji ajaran atau napi kana hiji satu majelis zikir, tapi saupamana encana naon kudu aya mahar, kada ieu. Gitu. Kasih maharna sekian. Tah maharna sekian, maharna sekian tong dituturkeun. Sabab geus menyimpang tina aturan. Jadi Allah malah ya salukum ajr. Nomor kaduana anu ditutur Quran teh lain Allah kada malayah alukum ajr sebab kadang-kadang aya we anu tara meta mahar tapi wahum muhtadun kudu jalma anu bener-bener diberi petunjuk ku Allah diberi hidayah ku Gusti Allah anu mana ketika jalma anu geus diberi hidayah ku Allah pasti anu bakal diajarkeun ka murid atau ka jamaah teh adalah satu ajaran keur menuju Allah. Naon sabab lamun saupamana ngajarkeun kana masalah urusan musyrik ieu si jalma berarti geus ngajauhkeun diri ka Gusti Allah. Berarti urang teh geus ngajak jalma supaya leuwih jauh ka Allah. Nah cenah begitu, wa may yusyrik billah faqad dalalan ba'ida. Jalma nu geus musyrik ka Allah, masa sarana teh jauh. Berarti ketika urang nuturkeun kitu berarti diajak leuwih jauh ka Allah. Sajabada leuwih jauh teh leuwih sasar. Gitu. Tapi cenah dan betul kerja ajaran. Di ajaran eta sok pernah ngajar anu paragi anu secara teu langsung eta si jalma teh geus ngajauhkeun diri ka Gusti Allah. Mata surah Allah wala tatabi man aghfalna. Jadi teu meunang anjeun nuturkeun ka jalma-jalma anu matak mopohokeun ka kami. Gitu. Ketika jalma geus ngajarkeun kana masalah pamusyrikan berarti otomatis eta si jalma teh geus ngajarkeun kana perkara anu ngajauhkeun diri ka Gusti Allah bahkan leuwih jauh ka Allah. Pakot dolak bahida. Jadi sasarna teh jauh pisan. Gitu. Kaduana ketika jalma geus tiba kana musyrik, faqadit taro isman adiman.
secara langsung eta si jalma teh geus eureut gatara tapi geus ngalaksanakeun kana hiji dosa anu kang gede-gedena dosa. Kudu hati-hati teh gitu. Hati-hati itu tuh. Kaduana saha cenah kudu dituturkeun ku urang teh wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ittabi'u wattabi sabila man anaba. Tuturkeun ku anjeun teh perjalanan hiji ajaran hiji metode anu mana eta metode teh kitu nya metodena jalma anu ngajarkeun tobat ka kami. Kitu. Tah dituturkeun mah. Naon cenah usina ajaran Darul Iman teh ngajarkeun tobat ka Allah. Tobatina naon? Tobatina musyrik tah eta wajib urang itu. Sabab bahasana nya wattabi sabila. Wattabi teh fil amar. Ari fil amar teh wajib. Nah sababna sabab tobat wajib. Mata dina Al-Qur'an bentuk kalimah Allah merintahkeun kana tobat teh selalu ditakdir ku fil amar. Gitu. Berarti wajib. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Lamun ieu ayat wattabi sabila man anaba ilayya ieu teh ayat anu aya keterkaitan sareng tobat tina pamusyrikan. Sabab awal ayat di dieu keur ngabahas masalah urusan musyrik wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bil ilmun fala tuti huma wa sahibuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba. Lamun kolot anjeun nitah musyrik maksa ka anjeun malaya salah kabiri mun bari anjeun teu paham kana ilmuna kitu nya pala tutuh atau digugu sanajan kolot. Nya sanajan kolot. Kolot aya 3 ieu nya kaasupanna kolot ieu. Hiji man waladaka jalma anu geus ngalahirkeun anjeun ieu kolot ieu. Atanapi jalma anu geus ngadidik ngasuh ka urang model anak angkat urang teh ibu udah teh asuh ku dididik ku manehna diurus ku manehna diparabat ku manehna sarua kolotnya gitu. Nomor kaduana anu maksud kolot teh man alamaka man jawajaka jalma anu geus ngawinkeun ka anjeun mitoha kade mitoha teh kolot. Sarua kolot. Jadi posisina kolot urang jeung mitoha urang sarua kedudukanna. Urang kudu taat ka kolot, urang kudu taat ka mitoha. Ulah kieu. Yah peduli kepada mitoha itu bisa. Nah sababna pamer mitoha teh leuwih ngeunah sok maneh pamer mitoha beureubeun tah nya dalam jemaah. Karasa jenah ku maneh? Karasa geunah teh. Pamer saha? Mitoha, bager mitoha teh. Da pamajikan ente teh diurus mitoha teh biasa sabar miliar teh. Ari geus gede dibikeun ka ente. Oh, ieu dikihan ya cikihan. Ya. Kita supaya paribasat tidak hati mitoha. Ya. Tidak hati mitoha, tidak hati kolot. Sama posisi mitoha sarua. Nomor katiluna anu kasubkeun kana kolot teh man allamaka jalma geus ngajarkeun ka anjeun. Guru. Tapi di dieu teu sakabeh guru. Jadi guruna terbatas. Ada guru bahasa Inggris jeung matematika oke guru fisika teuing teh mah. Dan maksud man allamaka di dinya mah guru anu geus ngajarkeun urang bisa wudu. Guru nu geus ngajarkeun urang bisa salat. Guru nu geus ngajarkeun urang anu tadina teu bisa maca Quran jadi bisa maca Quran. Guru nu geus ngawawuhkeun urang ka Allah eta guru. Kumaha cenah lamun guru naon disebutna tuh guru ilmu jeblak gitu teu kaasup. Oh, kata guru urang sih kitu-kitu oge geus ngajarkeun santet teu bisa. Itu bisa disebutkan guru. Jadi teu kaasup. Guru di anu eta mah maksudna teh kaasup. Yuk man allamaka di dinya teh guru anu geus ngajarkeun masalah urusan agama ka urang. Lamun anu tilu ieu maksa kudu nitah musyrik ka anjeun bari anjeun teu paham kana ilmuna, saur Allah fala tuti umat tong diguru. Jadi toa teh nah saya cenah dagang teh goreng-goreng teuing cenah cik atulah neangan guru cenah ka ditu meuli-meuli isim atau jimat supaya maju usaha urang. Tah tong digugu sakuduna. Gitu. Coba kita tanya kamu cenah aya karasana. Tong digugu fala tuti huma. Ngan peda wasohibu mapidunya ma'rufan dina cara urang teu ngaguguna teh kudu alus ka kolot mah ulah kena musyrik ayo ka dicarekan. Sia bapak mana itu apa sih itu musyrik ya waktu menang itu saja ka kolot. Wasahibu mapidunya ma'rufan
artinya orang dina nolak dina hubungan orang jeung kok kudu hade gitu. Kumaha lah bikin alasan anu sekirana alasan eta teh teu matak ngajadikeun kakolot urang gitu. Tetap ieu anu tilu ieu sanajan dina salahna oge kitunya urang teu meunang mengupang. Jadi ketika orang swasda dina ketika anu tilu salah ieu oge tetep kudu ngahargaan wasohib umam pidunya ma'rufan artina ma'ruf teh kudu hade teu meunang. Matak sok aya paribasa tideuhak ti guru, tideuhak ti mitoha, tideuhak ti kolot. Lain artina ieu anu tilu boga deulhak, apa teu deulhak? Kawalat punya bahasa urang. Tah, siapa cenah kawalati kolot, aya nu kawalati mitoha, aya nu kawalati guru. Jadi kolot mitoha jeung guru teu boga walat, bener boga walat, walat teh urang. Jadi du dimaksud kawalat di dinya teh ketika urang ayeuna geus nganyerikeun kana hate anu tiluan ieu Allah teu ridho. Karena teh sabab ridho Allah ridho waliden, ridona Allah teh aya dina ridona bapak urang. Ketika wasutullah bisutul waliden, benduna Allah teh kusabab benduna anu bapak urang. Ketika kolot urang ngarasa teu ngeunah, bendu saumpamana ieu kusabab tidak perlakuan urang anu kurang ajar saumpamana nya. Tah heuh urang teh teu ngeunah sakumaha tilu ieu teh. Tah Allah bendu. Tah tina sabab Allah benduna naon kahayang atanapi naon ibakeun ka teu ngeunah. Ieu mah siga boga walat kolot teh lain boga walat mah. Teu boga deulhak. Jadi deulhak mah ti Allah gitu. Ngan kusabab ayeuna tina perlakuan urang nganyerikeun kana tilu jelema anu gede jasana ka urang ku urang supama dinyerikeun kade ieu walat bakal turun. Tinggal pang tadi saah ieu mah tinggal tungguan waktuna gitu. Ketika urang ayeuna geus goreng tadi jadi kolot tinggal pang tadi saah tinggal tungguan saatna pasti bakal tiba. Gitu. Dicapat di mana eta walat jeung deulhak ti Allah. Itu nalika urang geus nganyerikeun kana hate kolot gitunya Allah teu ridho gitu. Dubrag langsung aya kajadian anu teu disangka-sangka. Eta jadi kumaha cenah posisi urang tetep ari ka kolot mah aya dua kewajiban urang hiji qaulan ma'rufan sing ngomong nu hade wa qul lahum qaulan kariman omongan nu hade sing halus omongan teh gitu. Hiji ucapan untuk pernah diucapkeun ka batur teh tah diucapkeun ku urang maka kolot mah kudu hade we lebihkeun ka kolot ngarasa bu gitu. Da bungana kolot teh ieu teh kade lalawara bungana kolot teh ieu jadi sabab wasilah kana suksesna urang. Kitu nya suksesna urang hirup di dunia jeung akhirat teh di antarana adalah kabungah kolot. Ketika kolot geus bungah tuluy kolot ngadungakeun dengan ikhlas karena Allah maka tungguan kasuksesan urang bakal terjadi. Saeutik urang geus nganyerikeun hate kolot urang tungguan tah kabangkrutan jeung kasusahan bakal terjadi moal menyat. Nah lamun cek kolot baheula mah disebutna teh kaluhur ti siungan kahanap teu karana eta. Cek dalil kolot baheula teh kaluhur teu sirungan kahanap teu karan gitu. Jadi alamat bangkrut eta. Nomor kaduana cara hubungan jeung kolot mah kitunya doa. Segitu doakeun. Sanajan tina salahna oge urang tong wani nyarita goreng. Ieu teh kolot teh ditah musik, tapi urang kudu hade nyarita. Gitu. Kumaha bahasana mah menepikeun nimbulkeun manehna teh kitunya henteu batak nimbulkeun nyeri hati. Nah, ieu ayat anu tadi wa in ja'adaka lan tusika bima laysa lakum bihimun fala tutihuma wa sahibuma fid dunya ma'rufan eta. Tetep jeung kolot kudu hade. Teu bisa saumpama urang ngajaga kana perasaan kolot kusabab tina omongan urang saumpama kajen cicing. Gitu, sabab diam itu emas. Si katu sia teh jenderal teh dagang digoreng patut teh sieun jangan cai cenah teh jangan isim naon pelakeun sugan we cenah. Cing urang teh gitu. Mending kira gitu. Itu daripada urang ngomong mata nganyerikeun hate gitu. Lamun urang-urang bisa ngomong ku omongan anu sahade-hadena lamun teu bisa ngomong urang mending cicing. Saeutik we urang tidur hak tidur jadi guru, tidur jadi kolot, tidur jadi mitoha. Tong diharapkeun hirup mah majer. Kaluhur teu
Kahanap teu karan eta deuhak. Deuhak jeung walat eta kitu. Dampak tina deuhak jeung walat teh eta gitu. Komo lamun misalkan urang bisa ngahargaan ka sakabeh jelema, leuwih hade ngan ieu mah diutamakeun kanu tilu eta. Tah balik deui kana aya tadi. Tah jadi kewajiban urang teh sanajan ayeuna kolot urang nitah musyrik, urang tetep tong digugu ngancet Allah tugas ti dinya sajabana ti dinya teh wattabi sabila man anaba ilayya. Tuturkeun ku anjeun perjalanan jalma-jalma nu tobat ka kami tina musyrik sabab awal ayat teh keur nganyaritakeun masalah musyrik. Kitu teh. Matak dimaksud di dieu alaya teh ka kaula. Ari dosa anu aya keterkaitan jeung Allah mah hiji dosa musyrik. Kaduana dosa teu ngalaksanakeun ibadah ka Allah, taat ka Allah. Ieu berhubungan dosa ka Gusti Allah. Tak kitu jadi kudu dituturkeun teh hiji ittabi sabila man anaba ilayya, tuturkeun ku anjeun teh perjalanan jalma nu ngajak tobat ka kaula. Nomor kaduana tuturkeun teh jalma-jalma anu teu pernah menta buruh. Sudah. Jadi pangna dijelaskeun model kieu teh sabab jalma loba nu teu paham. Kan bapak eleh ku casing, atuh udang-udang lagi 7 meter. Eta gamis kuat nyapuan jalan. Jangot mah komo tadi eta. Ha, urang mah teh sok saya sok ajebak ku casing bener teh. Ari teh jeroanana si waduh. Tinggal mah ajaranana lain ningali jero mana. Batak dinya wattabi sabila man anaba, perjalanan jalma anu tobat ka kami gitu. Jadi diterangkeun teh seueur kajebak. Hapunten nu kasuhun ieu jalma seueur kajebak teh kitu. Gitu. Geus puguheun ieu mah geus puguheun jelema teh tara daek salat ibadah oge tara ku sabab barehna boga kaajaiban ditutulkeun nu kitu teh. Wah geus leuwih parah eta mah. Leuwih parah. Lamun nuturkeun anu udang-udangna 7 meter mah jeung jangotak kieu. Wah, saumpamana eta mah rada kahar dinuturkeun oge sabab ningali casing Pak. Casing itu teh di jarona teh ngajarkeun jimat jeung sajaruk sing sagala macam tah. Tah eta kan kajebak teh rata-rata ku casing. Ku casing jeung ku kaajaiban. Gitu. Sok mempertontonkeun keajaiban. Wah, wati kade saguru sailmu ulah ganggu komo guru fisika jeung guru matematika ulah pisan. Matak bingung. Urang kudu yakin bahwa setiap keajaiban anu bisa didemonstrasikan itu adalah sihir. Kade. Sanajan anu dibacakeun ayat kursi. Intinya sanajan dibacakeun ayat kursi. Namun misalkan ayeuna ngajarkeun nanti ngademonstrasikeun masalah urusan keajaiban, tetap itu adalah sihir. Wah cenah lain di mau fisik, cenah fisik anggar sok aya amalan. Supaya beuni pernapasan. Ajaran pernapasan busi potong tunggu mantep balok es belang gitu kan itu kan demonstrasi enak kieu secara sepintas cik ari mana kikituan hayang naon cik nanya naon hayang naon mana kikituan action kapuji hayang kapuji gitu jawaban nama cik ari jawaban hayang kapuji naon hukumna musyrik syirkul asghar musyrik ya gitu kan motivasi geus tinggal hiji aya kapuji nomor kaduana dengan duja itu sebenarnya merek gitu dibayar nah gitu eta sebagai gambaran disimpul jadi maksudnya ketika urang geus ningalikeun kana hiji perkara anu mah si perkara teh bisa didemonstrasikan bisa ditinggalikeun dipertongkeunkeun ka batur ada keajaiban naon baik itu adalah kadinya nya itu pan keur ngebahas sifat bako itu. Aduh sifat bako nama can kabah gitu. Bisa wong itu nya. Wa yajibu fi ta'ala al baqa'u. Kade. Jadi wajib cikakal tadi. Dina hakna Gusti Allah bahwa Allah teh kasifatan ku sifat bako. Kade lain bako mole. Kade jalan bako mole kade. Bako non bako tampang lain. Bako di dia teh bahasa Arab. Artina bako teh langgeng. Langgeng. Tapi anu dimaksud di dia disebut teh sifat maknawiyah.
Ari sifat ma'nawiyah teh anu jadi sifat ku eueuhna. Anu maknana sifat baqo teh annahu la akhira lahu. Bahwa Gusti Allah teh teu aya akhirna. Dina tauhid kabagi tilu aya sifat aya sifat nafsiyah, aya sifat ma'ani, aya sifat ma'nawiyah. Jadi sakalebet kana sifat ma'ani. Lamun sifat wujud mah eta kasupkeun kana sifat nafsiyah. Lamun tadi kidam jeung baqo kamari kurang dibahasnya sifat kidam. Nah, ini sifat baqo eta mah kalebetkeun kana sifat ma'ani. Atosna sifat ma'ani teh anu jadi sifat teh kudu ayana. Baqo teh hartosna langgeng teh hartosna la akhira lahu teu aya ujung. Nah, ini jadi keyakinan bahwa Allah teh teu aya ujungnya. Teu aya akhirna. Ngan urang cukup meyakinkeun kadinya ulah di pikiran, di pikiran maka pikiran bahwa bejat otak ente na. Allah untung-untungna juga ratungtungna, lah buat tungtungna. Sepadahal saya pikiran gitu kan. Udah sifat kidam Allah teh mimitina nya kumaha mimitina geus buku disebut kita mimitina. Kadang-kadang jelema mikir kayak kumaha cenah mimitina Gusti Allah nya. Kok mimitina gitu. Bahaya. Jadi urang mah cukup ngayakinkeun bahwa Allah teh teu aya tungtung. Baqo. Gitu. Cukup kadinya we keyakinan urang. Jadi maksudnya teu beunang tafakuran tuluy-tuluyan. Sebab ku Allah ge dilarang. Intinya tafakkaru fi aqillah wala tatafakkaru fi datillah. Anu kudu pikiran mah ciptaan Allah. Dadamelan Allah. Tafakuran ku urang bakal timbul dina hati urang keyakinan anu hebat. Gitu nya, bakal timbul keyakinan kalau anu hebat. Napa kurang? Kitu nya sagala rupa dadamelan Gusti Allah. Kembali dibahasnya dina sifat kidam. Tafakuran mata wa fi anfusikum. Dina diri urang tafakuran. Nah, eta kakawasan Allah. Allah tadi merintahkeun teh wa fi anfusikum. Tah dina diri maneh sok pikiran kita. Pikiran, negara sok pikiran ku urang. Hebatna. Tahu asup. Ieu naon teh? Bolu asup. Bala-bala asup. Teu apa kan proses jero beuteung urang, pada jero beuteung urangnya. Diproses tadi jero beuteung urang. Aya nu jadi darah, aya nu jadi caimangi, aya nu jadi hampas, jadi kotoran gitu. Ente apa tuh? Apa keluar mah koneng berecet ya. Ente apa teh kumaha proses anu aya dina jero awak urang? Padi bawa ku ente. Apa teh gaweena? Teu apa aja. Jadi ciki coba nu asup teh kopi. Nu asup cinte, nya nu asup ciherang, Coca-Cola, Sprite, Fanta, keluar koneng, beribu hanseur nya. Gitu. Bisa teu aya selain ti Allah nih bisa menciptakan seperti itu. Mata lamun seandainya ateis nyebutkeun bahwa kehidupan tetapi kelahiran manusia itu adalah disebutkeun hukum alam, moal ngarti ku akal. Nah sabab di jero awak urang oge aya aturan gitu. Aya aturan. Saha nu ngaturna lamun lain Allah. Nah teu beut kieu asup bolu kaluar bolu, nah beuteu kitu. Aslinya mah dar teh tahu we. Geus dar tahu teh golonjol teh tahu deui. Bener teh nah. Arek minum teh kopi we pas kieu teh wer teh aduh ieu masih kapal api. Pan karena di jero itu diatur, saha nu ngaturna Gusti? Akal segala rupa pada ari beuteung urang mah sampah, naon ge asup, beras kitu. Pak diatur ku Allah. Aya nu jadi getih, ya kan? Aya nu jadi cai mani, aya nu jadi cai susu. Itu tah kotoranana we kaluar ka rone, barabara. Aya nu muncul tempat yang cengeng. Aya nu bejeun lebating dahar, anu panas-panas. Itu panas dalam bejeun buat kasih cokelan lebating daging mah biasana kitu. Tak karek dina awak urang teh kakawasaan Allah gitu. Pan urang mah tanah pakura bika dinya nya. Awak urang teh asa menang sorangan, asa eueuh nu ngatur ku Allah. Ieu teh asa lain tapak damel Allah, asa lain menang Allah. Batak ku Allah teh pantak wa fi anfusikum. Afalah takil. Peta pikiran dah diri sorangan. Tah ketika jalma geus napakuran kana nu damel ku Allah, bakal timbul keyakinan dan atuh urang lebih yakin ka Gusti Allah. Gitu. Nah, sur Allah wala tatafakkaru fi datillah tong napakuran dat Allah.
nepikeun ka sanajan urang nepikeun ka hebat napakuran kana zat Allah kalah ka bejat daripada kapikiran zat Allah. Sabab otak urang mah otak mah mahu daripada kapikiran kalah ka bejat man teh otak urang. Moal kapikiran zat Allah. Otak Allah dihentikeun teu meunang anjeun tapakuran kana zat tapakuran mah naon dadamelan mesti Allah. Nah, kumaha cenah supaya orang bisa mencapai derajat, bisa ngayakinkeun tur bisa ngahijabkan bahwa Allah itu ngagaduhan sifat hidam. Atau nabi Allah itu bakonya bahwa Allah itu kasifatan ku sifat bako, tetap intina mah beresihan hati. Beresihan hati urang loba tobat ka Gusti Allah. Wabil khusus tobat tina musyrik. Iya. Minang zikir ka Allah. Iya. Sanajan hese urang zikir ka Allah, sanajan loba ngalamun urang sababna. Dulu urang dipaksakeun diusahakeun. Iya. Insyaallah setik-setik urang. Kerek ke karti. Oh. Nah, gitu. Letak dina masalah perjalanan keyakinan ka Allah tidak cukup hanya sekadar urang mengetahui hafal karena sifat-sifat, tapi kudu aya prosedur anu bisa ngabimbing urang supaya bisa naon, supaya bisa yakin ka Allah. Nah sabab masa urusan keyakinan urusan hate. Ngan ketika hate urang boga penyakit. Nah, betul ya. Ketika hate urang boga penyakit anu kronis, nah cenah penyakit anu kronis. Musyrik. Kita penyakit anu kronis nah hate itu kronis. Nepikeun ka dibawa ka asa sadikin ge moal biasa geus. Ya. Aya penyakit dina hati urang anu ngaranna musyrik boga keyakinan kasabian ti Allah sanajan dibawa ke rumah sakit Hasan Sadikin atau dibawa ke rumah sakit Singapura pangmahana moal bisa bubaran dokter oge angkat tangan. Itu kumaha cara keur ngaberesanana teu aya deui adalah tobat ka Gusti. Itu tadi teh ge tuturkeun jalan tobat ka Allah tina bamus. Nah sabab ku jalan tobat urang tina musyrik insyaallah sakabeh panyakit anu aya dina hati urang ku Allah bakal dipicieun. Diangkat ku Allah. Berat urang, capek hese istiqomah kudu istiqomah urang sabab ibadah. Kere kabuka hijab Allah tabako. Tuluy napakuran. Aya we kaharti dina hati urang. Gitu. Dikirim ku Allah. Ibaratnya seperti kira di hati orang tadi seperti gelas ini. Kalau gelas orang ini bisa cinta dia. Ya, cintanya. Asupan kurang cikopi. Kan enggak repot toh. Juga saya punya asupan ku heran. Enggak, Pak. Walau seumpama orang yang bersih gitu hati orang, gelas orang. Piceun heula yeuna. Cuma cara miceunna di banyu. Wur bea kafenya. Terus dibayur di naon? Dilap ku naon? Dilap ku sabun. Ku lap jeung make sabun. Terus dah make sabun banjur hitam. Banjur deui, wur banjur deui. Herang teu. Herang, geus herang di lampa. Iya. Tapi teu mate. Matak jamaah Darul Iman sajana asup ka Darul Iman wae aku di banjur heula. Wur sakali di banjur itu supaya keluar ieu kabeh. Geus di banjur beres Ismul Azam. Ibaratnya Ismul Azam itu seperti naon? Sabun. Oh, iya sabun. Sabaraha kali di banjur? 3 kali banjur deui. Nya bersih, can bersih pisan banjur deui. 3 kalinya. Lap. Ku istighfar. Puasa Rebo Kamis Jumaah tu istighfar. Bersih. Kita geser ke bersihan kita lampura. Perlu waktu nalai sebulan 2 bulan. Gelas gampang ari hate. Tapi getol lah bersihanana gitu. Oh, yo diusapan, dilapan. Kerek bening ta. Si gelas teh bening. Ya, geus bening gitu. Kerek teh asupan cai herat. Aduh, ngakencelang si cai teh nya. Siga aqua. Ya. Tah. Di perjalanan seperti itu kan. Geus bening, puasa 10 poe, penyerahan, sup poe ilmu. Kencelang.
Si Jena gitu tadi lagu repat jadi kasep. Contoh yang mana? Contoh ibarat gitu lah. Ini perjalanan tobat ini seperti gitu. Gitunya. Anu pertama nak urang kudu dibasmi penyakit anu kronis itu adalah musyrik. Sabab ieu musyrik teh penyakit anu kacida kronisna. Ieu musyrik matak ngahilangkeun sakabeh amal ibadah urang. Ieu musyrik matak ngabangkrutkeun sakabeh hidup kahirupan urang. Ieu musyrik matak ngancurkeun kana amal ibadah jeung ieu musyrik matak ngalepkeun kana seueuna neraka. Matak ngajauhkeun tina ridona Allah. Fa inni bari'u minal musyrikin, maka sanyana kami bari'un teh lepas tangan, lulubaran. Muncul bahasa urang mah kumaha sia we kehead. Tah kitu. Nyananya cik lamun ente geus dikumasiakeun kumaha? Duh aing bingung cenah kudunungan teh dikumasiakeun. Nya masia we kehead kata begitu. Berarti geus eueuh karidoan ti Allah. Ketika geus eueuh karidoan ti Allah berarti urang geus dibenci ku Allah. Lamun urang geus dibenci ku Allah, urang hayang menta ka Allah geus sabenerna mah ari kangaran anu benci mah. Kadang-kadang dina diberena oge bari dicarekan. Karena teh ente teh dipika wae ku dunungan. Hewa dunungan teh ka ente, tapi ente minta duit. Bos. Pas bantu bos euy. Bos, pas bantu bos euy. Ajar ulin cenah urang. Ari sia kehe jeuna potasia lebok bener. Bari cari. Bari alungkeun duit teh nya. Si bos teh sih mere duit tapi nyarekan tuh. Teu nah wan. Teu nikmat kan. Yaitu asup ka diskotik. Nya dijajankeun si duit teh keur anu ngeunah teu. Teu ngeunah. Sabab dicarekan ku si bos. Jadi dibere duit oge bari dicarekan. Nah itulah kondisi jalma anu musyrik itu ketika minta ka Gusti Allah kadang-kadang ku Allah disumpun. Diijabah tapi bari disumpun teh dibere jawab dicarekan. Akhirnya kumaha kondisi kahirupanna? Bangkrut teu barokah. Itunya moal barokah. Duit teh jadi dandanan, harta teh jadi dandanan. Kadang-kadang itu duit teh gede urang teh penghasilan. Tapi nya ka mana? Eueuh euy beak. Osok kitu ngalaman tara. Osok tara urang ngalaman model kitu. Osok itu duit teh loba itu gede penghasilan teh. Tapi nya ka mana arah eueuh duit teh. Padahal mah dibeulikeun keneh ku urang teh puguh jalur-jalurna, tapi teu manfaat. Itu salah sajina bentuk anu ngaranna teu berkah. Harusnya tina naon sababna pangna teu barokah model kitu. Itu sababna tina naon? Tidak ku sabab kurang musyrik ngadua ka Allah, menta ka Allah, ku Allah dibere bari dicarekan. Ari Allah mah ngantur. Sok jelema anu hayang kuat dikadek. Macakeun anu. Bener kuat dikadek. Kadek. Eta teh panyungkun ti Gusti Allah. Lamun dina istilahna mah eta teh istijab. Zaman anu hayang beunghar munjung ka Gunung Kawi beunghar teh. Diantur Pak. Nya, balalan. Tapi teu barokah kabeungharan eta. Damayna sorangan tidak bisa menikmati karena harta nu dibikeun Pak. Buktina pengalaman cek zaman-zaman nu munjung. Jadi ketika ayeuna urang rek dahar nu ngeunah teh teu meunah. Lain bagian mana setan. Jadi percuma loba duit oge dan tidak bisa dinikmati. Nikmatna teh cek batur we buku wah sia percuma ku sia kalau duit. Paling kitu bareng ngeunahna. Jadi kasiksa gitu. Non sababna kenikmatan hartana itu tidak bisa dinikmati. Itu salah sajina ciri teu berkah rezeki. Paham? Nah, itu. Tamatak kumaha carana? Tetep urang diparetakeun ku Allah kudu tobat ka Gusti Allah. No sababna sabab jalma sepanjang dina hata aya musyrik punten nepi ka mana wae oge mulai moal nepi ka Gusti Allah. Kalau hayang marifat kalau ari hate beri kene musyrik punten moal nepi ka Allah. Nah moal makrifat ka Allah. Cik logika kieu lah jeuna teh bogoh ka hiji awewe tarolah Desi Ratnasari. Wah, ngebet ente teh bogoh. Ai Desi ngewa ka maneh. Nepi moal. Urang bogoh ka hiji awewe, ari awewe teh bogoheun ka urang teh ka kagewa sebal ciceu.
Bisa mual nyambung. Ya ibaratnya secara logika gitu ya, tapi bukan berarti seperti itu. Nan ada dimaksud kenapa ayeuna jalma ulah musyrik ka Allah Subhanahu wa taala? Sabab su Allah fa inni baru musyrikin. Ketika jalma geus musyrik ka Gusti Allah, Allah benci. Allah geus benci, data itu dibacakeun dina ayat anu sanes tadi. Wa yusyrik billah faqad dalalan ba'ida. Ternyata zaman musyrik mah sasaratnya jauh. Jauh pisan. Nyasar apa nyasar? Ente rek ka Jakarta naik mobil jurusan Jawa Tengah. Nepi mana? Beueuh jauh ya. Nanya ke di Jawa Tengah teh Kang cari mobil ke Jakarta mana? Itu atuh jam. Oh itu cenah orang merek naik ieu we cenah naik paraku nepi ke Kalimantan. Jakarta teh nepi. Beuki jauh kan? Nyasarna beuki jauh. Nepi mah ka Jakarta na. Moal. Di Kalimantan teh. Aita ka Jakarta teh nepi cenah ieu teh. Nanyakeun deui ka jalma, "Jang ari jalan ka Jakarta naik mobil mana?" Tuh ka ditu. Deur teh ente teh naik deui naik deui kapal, naik mobil. Anu jurusan ka Sulawesi. Naik di kapal, di jurusan ka Irian Jaya. Beuki jauh, nepi teh ka Jakarta na. Teu nepi. Itulah gambaran jalma nu sasan musik teh kitu. Ketika jalma musik pakodola dolalan baida. Jadi sasana teh leuwih jauh. Lamun geus nyasar erek nepi ka Allah kumaha. Itu kan gambaranna. Ya cuma contoh gitu ya, contoh. Sasar jauh teh gitu. Sedangkan urang teh diparentah ku Allah teh keur ibadah. Sajabar ti kitu urang teh diparentah ka Allah. Ku Allah teh supaya yakin ka Allah, marifat ka Allah. Di mana jalma geus marifat ka Allah, maka ku Allah bakal dibere sapirang-pirang kahadean, gitu kan. Nah, ayeuna urang hayang mencapai kahadean tapi make jalan anu salah. Akhirna mah beuki nyasar, beuki jauh. Urang tuluykeun. Wa mana sareng ari mana sifat bako annahu ta'ala sae Gusti Allah taala eta lahir lahu daya akhirna. Dina bako teh aya anu daya akhirna tapi disebutna bako zaman. Ya, disebutna bako zaman. Mana wae cenah kalau betul kana bako zamani hiji surga. Di surga moal aya ujungna, punten. Surga moal aya ujungna, moal aya tungtungna. Lamun ente asup ka surga moal aya tungtungna gitu. Oh, yo seneng cicing di surga. Bidadari pilihan aya jutaan di dinya kumaha maneh pilihan ya. Oh, ujungna jeung teu kolot-kolot deui gitu. Angger budak keneh umur 25 tahun. Gitu. Nah, ieu sudah teu aya ujungna. Disebutna bako zaman. Kaduana neraka. Neraka ge sami teu aya ujungna. Teu aya ujungna. Jadi disebutna bako zaman musyrik Allah teh diasupkeun ku Allah kana neraka teh ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Saeneng ujungna. Bayangkeun ku ente cicing da neraka saeneng eueuh tungtungna. Hayang ngetes panasna si neraka suruh teu ku urang ieu. Tah eta teh disebutkeun bako zaman langgeng tapi disebutkeun bako zaman teh karena memang surga sareng neraka aya awalna. Dasar teh acan damel ku Allah mah teh acan aya surga sareng neraka gitu. Nomor katiluna anu kalebetkeun bako zaman teh tulang cungcurungan. Mata holang. Tulang cungcurungan. Nah, tulang cungcurungan ieu moal rusak. Gitu. Aya jelema asup ka surga, cungcurungan urang teh di surga. Saeneng-eneng ngarasakeun di surga. Gitu. Tulang cungcurungan asup kana neraka, saeneng-eneng asup kana neraka. Kadeta bahasana saeneng-eneng bako teh eueuh akhirna. Tah urang kudu pikiran mah eta. Cik kumaha lamun urang cicing dina sieu neraka eueuh akhirna. Berarti sangsara saeneng. Cik pikiran ku urang lamun asup ka surga eueuh akhirna. Merasakan kenikmatan nu kacida hebatna nikmatna 99% tah nikmatna teh. Jadi di surga kopi aya urang. Kitu nya ngan ngeunahna jeung di dunya beda. Leuwih ngeunah
iya masa persen, itu masa 88% gitu. Nikmatna. Ente hubungan di pemajikan ngeunah tuh. Ngeunah tuh. Ngeunah. Tah di ditu mah leuwih ngeunah. Ente masa persen teh nya. Beureubeun tah papere mitoha bener teh. Coba awe di surga mah aya bedana nah. Bedana teh awe di surga mah henteu rana-rana, jadi henteu nanti henteu logor-logor. Sarawan we hayo nyepot. Aya we nyepot. Jeung teu kaluar kokotor. Teu kaluar gegeuleuh. Pan aya di urang masalah kaluar gegeuleuh nya ngararaca ieu mah eueuh. Jeung teu bau kelek bersih. Sok bayangkeun we eta geurana, teu bayangkeun neraka sorangan. Aduh. Tuh bako zaman teh ngaranna teh nya. Wa dalilu sareng ari rayuna ala zalika nunjukkeun kana ayana sifat hidam eta annahu sanyana Gusti Allah eta lokana lamun bukti Gusti Allah eta panian ruksak artina aya akhirna lakana mangka tantu bukti Gusti Allah eta hadisan anyar. Jadi dalil akal. Jadi akal nu bermain aja. Lamun Gusti Allah aya ujungna berarti ruksak. Sakabeh aya ujungna ruksak. Manusia aya tungtungna eueuh. Aya maot. Lamun diperkirakeun Gusti Allah aya tungtungna alias maot, berarti Gusti Allah teh makhluk anyar. Karena sedangkan lamun Gusti Allah anyar mustahil. Gitu. Mustahil Gusti Allah mah anyar. Gitu. Da Gusti Allah mah pan tadi teh kasifatan ku sifat hidam. Ari hidam teh teu aya awalna. Berarti lamun teu aya awalna sanes anyar. Beda jeung makhluk mah kabeh oge aya awalna. Ente lahir tahun sabaraha? 82. Tahun 82. Tahun 80 kawan namanya? Aya eueuh eta tahun 80. Teu aya. Ari basa inung bapa maneh keur kawin ente ngilu nyawer teu ngilu bulungan sanes. Berarti ente hirup di alam dunia tahun 82. Dapat hiji ka mana? Itu aya awal apa? Awal ente tahun 82. Berarti anyar ente mah 82 gitu. Setiap anu aya mimitina eta ngaranna anyar. Tah nu anyar mah makhluk. Eta dalil aklina. Sedangkan lamun Gusti Allah aya kakeunaan ruksak atanapi Gusti Allah aya tungtungna berarti Gusti Allah teh makhluk. Sedangkan lamun Gusti Allah makhluk berarti mustahil jeung akal mustahil. Teu kaharti ku akal lamun Gusti Allah makhluk. Tah dina masalah urusan dalil teu cukup ku dalil akli tapi kudu dikuatan ku dalil nakli. Dalil anu aya dina Al-Qur'an. Mana cenah dina Al-Qur'an bahwa nyebutkeun para ulama nyebutkeun Gusti Allah gaduh sifat bako nya, kasifatan ku sifat bako. Anu ngajari ke dalil di Al-Qur'an mana? Di Al-Qur'an saya kasih wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal tadi ayat teh kenerangkeun ketika sakabeh jalma geus musnah lalu masuk ayeuna malaikat anu terakhir malaikat Ijrail jeung malaikat anu niup tarompet geus musnah hanya Allah anu hiji jeung wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal terus kabeh kiamah, cilemah kabeh maut, setan kabeh maut, jin kabeh maut, sakabeh para malaikat maut gitu. Terakhir anu pergi maut ke malaikat Ijrail maut. Allah cunang-nang nyarira. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya ieu kagungan Allah. Sakabeh makhluk paeh, panah. Terus kitu name Allah ngahirupkeun ieu malaikat tukang nyup tarompet malaikat naon Israfil nyup deui tarompet karek pacalan kaki sakabeh makhluk. Ieu dalilna bahwa jadi kapungkur pada zaman Kangjeng Nabi teu disebutkeun bahwa Nabi gaduh sifat bako itu. Ngan ku ulama dicanak bahwa Allah teh sifat baka kasifatan ku sifat bako. Di mana dina Al-Qur'an? Mana ada dalil ayat Al-Qur'an ieu wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram berarti Gusti Allah teh bako. Tah dicantumkeun dina kitab Tijan gitu nya, dicantumkeun dina Aqwaidul Iman gitu. Berarti terus jadi perdebatan, aku cuma Gusti Allah boga sifat dua hiji seutik-seutik teh cenah kitu Wahabi. Tapi akhir sirat mah mana cenah Gusti Allah pas NU ketua NU teh. Astagfirullahaladzim. Jika itu na jelema.
Man kabeh oge nyokotna teh tina Quran jeung tina keterangan Kanjeng Nabi. Ieu teh ulama teh nyebutkeun bahwa Allah geus kasifat bakot teh nyanakna tina ayat wa yaqo wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kere ditarik tah kana ilmu tauhid kitu. Keur ngayakini bahwa Allah teh kasifatan ku sifat bako nyanak ayatna tina eta. Tuluy we ayeuna make dalil akli supaya kapaham. Lamun seandainya Gusti Allah kakeunaan ku ruksak atanapi Gusti Allah kakeunaan ku maot berarti Gusti Allah teh anyar. Lamun Gusti Allah ajar mustahil cekal moal ka hati lamun Gusti Allah mau. Ya. Teu ka hati. Dikuatan ku Allah dina Al-Qur'an, dina surat ayat kursi, ya. Lah, nanti Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Tongkol maut Allah mah. Nunutan teu pernah nunutan. Kebayang lu kalau nunutan samenit? Wah, hancur alhamdulillah. Nah, sanu rek pada dahar kan. Ya. Nunutan komo lu sare mah. Sarena dilatih 2 jam supaya wah geus kakalapakan. Nah, nu sanu rek urus dunia. Ari dunia ku sadi teh ku Allah. Sakabeh alam dunia jeung saeusina kabeh diurus ku Allah, diparapan ku Allah, sakabeh diparapan ku Allah. Allah nunutan samenit oh beak. Si cenah teu bisa dahar Allah nunutan. Gitu kan? Tapi dicanangkeun ka tina Al-Qur'an. Mata mantos lah aya ngagaduh Allah kasih sifatun qadimatun. Sifatun qadimatun teh sifat anu qadim adana qadim teh anu mulajamah teu teu kasalanku. Qaimatun bidatihi ta'ala gitu. Kayak kapayuna kita bakal tadi itu. Jadi dalilna urang sing paham hiji dalil laklina bahwa lamun saenyana Gusti Allah ruksak atanapi aya akhirna maka Gusti Allah teh berarti anyar. Lamun Gusti Allah makhluk anyar model urang katungtungan ku maot ceuk akal mustahil. Jadi akal moal narima. Kumaha di antarana moal narimana? Atuh barana Allah maotnya sareng ngurus urang. Maot kabeh urang oge gitu. Mustahil kan? Dikuatan ku Al-Quran eta wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Lah pamituina sapuluh. Tah sakitu lah wallahu a'lam bishawab. Bila pertarosan. Curhat mah. Curhat dos. Pondasi. Pondasi. Nah gitu, nah kita kudu minang ngaji teh.